Basa Sunda, Kemis 21 Januari 2021. Tema lingkungan sabudeureun, artinya lingkungan sekitar. Barudak SD Pintar sok kerja bakti. Kelas jeung aula diberesihan. Kamar mandi oge diberesihan sangkan teu bau. Barudak marawa pakakas pikeun digawe. Aya nu mawa sapu, pengki, jeung ngere. Aya oge nu mawa kamoceng, lapel, jeung wadah runtah. Di LKS titenan gambar serat di handapna anu tos diajar tadi. Wilujeng diajar soleh-solehah SD Pintar.